Jam ka jam sakieu rokok geus beak cat euy. Anjing duit mah. Man, oh iya. Itu ya budak tuh, sepedahan tuh. Titah cat, titah titah mang. Ayo sih 5.000 mah. Eta duit tah. Mang di imah di duitna euy. Anjing teuing ieu we tah, ieu. Back to back this my love. Gil. Naon? Mau beli rokok tuh, beli rokok eh, kalau rokok. Hanya goceng mah naon coba dia. Dah, mahi sakitu ge. Mahi mah di ECRI di warung ge. Magnum 2. Kajian. Kajian. Gua sungut ini. Ih. Aing. Ciri manten ya. Buru. Oh, Dua. kudu dagang tuh. Heeh, sok. Kayak lauk naon tuh. Oh, Ngesang jalan. Entah merokok. Goceng aing naon coba kali ka kolot. Oh. Oh, jadi eh. Duh. Goblok. Ih. Motor teh terbalik anjing sepeda teh butut. Mana sih lila amat beli rokok teh tiris aing. Juga kita tadi mah sepeda heuh, udah leumpang. Aing. Aja apa sugan bak teh. Itu balik ya. Mana kieu rokok teh? Hah? Eueuh ieu duitna ieu. Ah, sia mah salila-lila aing ngadagoan gitu itu. Jadi gadang balik ah. Aing. Gadang atuh ah. Aing labu, aing nyeri. Belot mau sepedana, balik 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 balik.